Kira nyandak piring nya, nyandak piring Oh, heula. ya siap siap Pak. Bang. Aya nu gelo anyarnya sih nya. Mana? Di pos ronda. Mas, beli. Beli. Umat waras. Beli. Beli. Aya naon, Pak? Aya nu gelo Wak di hareup. Sieun-sieun teh nu gelo atuh kos budak. Yap. Beli, beli. Kan aing pernah dikacak barato galak nu gelona wae itu mah. Oh gitu. Heeh, barato. Cik neuleuh aing. Naon geura Wak? Wak aing hayang madang mana tuh nu gelo lah pan ieu. Gelo tadi Wak di dieu. Heeh, sok buat 10 ribuan ya. Anjing, langsung lagi eueuh Wak. Pasti ku nu gelo ieu mah dibawa Wak. Pira ku nu gelo bisa moal langsung. Heeh Wak, dijingjing ku nu gelo nu tadi jigana nama Wak, galak yo. Cek aing ngeberean tuh dan nu gelo lain kalah kalumpat tadi teh. Oh, kapan reuas Wak, da barato ge diacak-acak. Dulu dulu tuh, tuh. Anjing, heuh dulu itu. Dibawa langsung dibawa lompat.